wa taala. Maleman eta teh maleman dihampura ku Gusti Allah seluruh dosa. Lantaran tuftahu fiha abwabur rahmah, dibuka pintu dedeh jeung nyaah Gusti Allah. Lamun Allah ngabogaan rahmat 100, nu hiji diturunkan kuari ka dunia, nu 99 jaga jang di yaumal qiyamah, yaumal mahsyar. Kuari hiji rahmat bae ge cacing ka anakna dedeh, manuk ka anakna dedeh, hayam ka anakna dedeh, buaya ka anakna dedeh. Ulah-ulah eta nu kaasup galakna hewan mau aya bahasa sagalak-galakna mau tilok ngadahar anakna, dilindungi ku maung anak maung tetep bae eta aya rahmat Allah hiji maung bae dedeh ka anak tilok didahar kunaon dicikupa anak dibebaskeun ka tirunan bloon eta. Eta geus biadab jasa kan jelema, Masya Allah. Borosolot ngalahir dia geus teu puguh jeung puguh eueuh nu tanggung jawabna. Bulen balangkeun ka jalan cai kos lain manusia pan eta. Bapana geus puguh kabur ka mana meureun. Ja meureun kapanggihna ge saliwat matas deuleu internet. Ditoel aju nangkarak ceces. Der. Kuat tepuk kudu tanggung jawab lah. Ya Allah, di akhir zaman dari kos kieu. Nah, maung sagalak-galak na maung tilok ngadahar anak. Tapi kuari bangunna loba jasa kolot ka anak biadab. Sabalikna anak ka kolot main ancam-ancaman. Cak kolot awas ya ku aing. Paehan sia cak anak dia parang sana aing sieun meureun ka kolot. Ieu teh naonan coba eta. Anak jeung kolot blond kabeh. Ya Allah hese mun hese nyaritakeun anak jeung kolot kos kitu. Gusti Allah urang kapanggih di zaman kuari teh model kos kitu. Tungtung nama indung jeung bapana teu bisa hees. Peuting teh muncilak bae lantaran anak mah belati bae sanu nyaho besi ngalengkah ka kamar. Loba dongeng napan kuari mah kolot disate ku anak. Anak kitu kene deui besi aya kolot di kamar bae besi der saimah tungtung nama teh hees kabehan pan. Ieu curiga itu curiga. Nih maleman nisfu Sa'ban di samping urang tadi maca Yasin kadituna istighfar ka Gusti Allah nu loba. Minta hampura geus ka Gusti Allah nemah diri Gusti asana meureun sa Indonesia bahkan sadunia panglobana dosa abdi. Lamun batur datang ke awang-awang dosana abdi mah nyundul ka langit. Geus eueuh deui pan nyundul ka langit mah berarti geus. Tapi pan Gusti mah maha gopur. Gusti mah maha hampura abdi malam ieu sesuai jeung ucapan Kangjeng sanajan doib tapi abdi percaya ka Kangjeng Nabi. Nah, abdi minta hampura. Dihampura ku Gusti Allah. Masya Allah. Abdi mah tukang mabok Gusti tapi abdi deh tobat. Abdi tukang maling Gusti. Terutama poe Jumat sendal ku abdi dipalingan bae. Ku ari geus numpuk di imah abdi. Tah ieu abdi hampura Gusti hampura dek dibalik-balikeun deui ku abdi sendal nu jarorena mah. Nu bagus mah dek dipake bae. Tah teu jadi tobat kos kitu mah. Tah ieu abdi tobat Gusti ka Gusti. Kumaha tah Gusti Allah? Dihampura ku Gusti Allah. Malam ieu maleman dibuka rahmat Allah, magfirah Allah. Geus, ku aing dihampura dosa nu geus geus ulah dipikiran cak Allah dihampura. Kita ku puharana Gusti Allah. Ngan aya Allah ngahampura illa. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang ku Gusti. Gusti Allah dugi ka saah ieu dipaparinan nikmat sehat, nikmat afiat, leuwih-leuwih nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman, nikmat Islam. Nikmat etalah nu ku urang disyukuri dipake dumadeheus ka Gusti Allah Subhanahu taala. Geus loba anu nanyakeun ka sim kuring iraha cenah penutupan pengajian. Bari nu nanyakeun eta tilok ngaji sebenarna mah. Ai nu ngaji mah geus teu nanya-nanyakeun deui sebab sanajan teu ditutup ge nutup sorangan. Langsung pre sorangan. Surang ulah waka nyaritakeun penutupan ieu mah kakarake nyaritakeun pertengahan bulan. Urang nanggalkeunana Senin, rawah teh Senin, Senin Salasa Rebo. Cek kolot baheula mah ngahenen ngahenen karasa jero. Ah, teu beres. Senin, Senin, Salasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin. Jadi malam Senin, malam tanggal 15 disebut nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban teh artina pertengahan bulan Sya'ban. Aya nu makekeun nisful awal malam tanggal 15, aya nu makekeun nisfu tsani malam tanggal 16. Galibna sok makekeun nisful awal malam tanggal 15. Jadi kepeting nisfuna. Aya naon gitu malam nisfu henteu aya naon pedah atani Jibril cek Kangjeng Nabi kuring kadatangan malaikat Jibril. Cek malaikat Jibril, ya Muhammadu gum fasalli, hei Muhammad udang salat. Cek Kangjeng Nabi wa ma hadhihi lailah, emang malam naon ieu titah udang titah salat. Cek malaikat Jibril, hadhihi lailatun tuftahu fiha abwabus samai wa abwabur rahmah. Malam ieu adalah malam dibukakeun lawang langit jeung lawang-lawang rahmat. Madhihi ai kitu malam naon ieu? Hiya lailatun nisfi min Sya'ban. Ieu adalah maleman pertengahan bulan Sya'ban. Langsung Kangjeng Nabi hudang wudu salat, pas sujud kadengi ku Siti Aisyah. Dina sujudna sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu bihaulika wa quwwati. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Tuluy macana panjang. Allahumma inni, terus dibaca ku Kangjeng Nabi datang kala uhsi sanaan alaika kama asnaita ala nafsi. Beres salat Siti Aisyah naros, tuan, malam ieu tilok biasa-biasana sujud lalila amat. Aya naon emang? Oh Aisyah, malam ieu teh malam nisfu Sya'ban. Man ahya lailatal id wa lailatan nisfi min Sya'ban lam yamut qalbuhu yauma matal qulub. Saha jelema anu ngahirup-hirup maleman dua lebaran, Idul Fitri jeung Idul Adha, oge maleman nisfu Sa'ban, maka moal paeh hate ketika hate-hate manusia pararae. Dihirupkeun hate urang ku Gusti Allah. Jelema nu ngahirup-hirup malam lebaran, ngahirup-hirup malam nisfu Sya'ban, tah ieu hatena dihirupkeun ku Gusti Allah, teu dipaehkeun. Panari hate nu paeh mah sanajan deukeut ka masjid, masjid teu kadeuleu, paeh ka mah hate. Modar tah mah, lain paeh deui, modar. Deket ke majelis taklim ai hate paeh mah, ih atuh kos kakadal bae ka majelis teh, sia-sia aing aing paeh ka hate. Mun kitu mah lebar muncilak mata hate. Mun kitu mah neuleuh susu nu gede buringas paeh eta nu kitu. Saat-saat batur memikirkan kumaha nasib di akhirat, nyana mah terus bae nyokotan duit bank, kredit riba, geus teu kadeuleu ku mata hate kumaha jaga di akhiratna, paeh teh mata. Ajakan coba ge nu ngredit engke meuting-peuting ge ngajakan istighfar, asana poe Senen tambah deui ngreditna. Ih, hate urang teh lamun geus paeh mah repot. Ceki Soleh teh mobil paeh kudu didorong, nu paling parah mun listrik paeh pararoek, paling parah sekali bobogaan salaki paeh. Teu bisa didorong tamang. Bisa usul ka KUA tamah. Tuh, jadi barang paeh teh teu bagus. Nah, iyalah urang ramekeun maleman lebaran, ramekeun maleman nisfu Sa'ban ku urang ramekeunana teu kudu rame-rame di mana-mana. Cara ngarame-rame diri ka Allah berbagai-bagai cara. Ku salat 100 rakaat mangga, ngan kudu boga ijazah heula. Urang nu can diijazahan ulah sailu-iluna bid'ah. Besi di lembur aya nu ngayakeun salat nisfu Sa'ban, ulah milu. Ulah engkeu-engkeuyan teu puguh maksud cara jelema kuari di partai sup ka Golkar sia iya suka Golkar dek nanti mah milu bae. Maksudna teu boga maksud bloon. Sia eta maksudna naon dek milu ka PDI henteu mah emang resep bae ka Bandara Beureum. Iya tuh kudu boga maksud naon henteu mah lah ngilu ngeungkeuy bae tolol. Sia ieu naon ieu kapan? Leuh aing mah pokona mah nu penting mah aya duitan bae. Eta mah goblok bin tolol tah mah. Ulah engkeuy-engkeuyan teu puguh maksud geus urang lamun endek asup ka partai sing taliti selektif. Ieu partai naon ieu? Partai Petilu. Ari partai Petilu teh artina naon? Aing teu ngarti cek dina gambarna bae eta Baitullah nu sok urang disembah teh. Jadi aing resep ka gambarna bae. Jieun we ku sia gambar atuh di imah sia, malah imah sia potongan Baitullah habek atuh. Aya resep ka gambarna mah. Sia nyaotan teh hartina henteu. Ulah kudu ditaliti heula. Ai partai naon ieu mah Golkar. Ai Golkar hartina naon? Caringin. Tangkal caringin mah gede bisa pake nyuhan. Mun rubuh katidian teh sia. Paeh. Sing ade ulah main nyuhan-nyuhan bae kiai geus loba jasa nu karubuhan tangkal caringin malodar. Nyaho sia. Jadi taliti heula dek ka mana ieu arahna, mun dek ka partai, mun organisasi kudu nyaho heula arah. Ai kitu mah geus nyaho, oh Golkar teh golongan karya. Jadinya nama terus be berkarya, artinya berkarya teh digawe. Jadi sia teu eureun-eureun mun asup ka Golkar mah digarawe bae. Sia mah ngahartikeun kitu amat iya atuh emang kos kitu. Eta taliti lah lamun PKB naon, PKB teh partai karung bekas. Aduh, eta taliti heula. Terus jadi urang asupna mantep. Dek naon ieu maksudna, naon nu diperjuangkeunana, saha huluna di dituna, bel jelema bager apa henteu huluna, tanyakeun heula. Jadi ngeunaheun urang lamun ulah eungkeuy-eungkeuyan teu pararuguh. Ige aya nu ngayakeun salat malam nisfu Saban, milulah jangarana ge salat ulah, tetep aya aturan-aturanana. Eta mah salat kelas tinggi nu geus bisa ceurik bari salat. Eta meunang tah salat kos kitu. Udah buku salat mah ge ieu kuduna ieu diistighfaran deui, salat urang mah di kudu ditobatan deui. Salat urang mah lain ngadeketkeun diri ka Allah, ngajauhan. Salat urang mah sholli sunnatan nisbi Sya'ban lailatin, Allahu akbar. 15 poe deui puasa. Angkaning aing kuari di PHK. Sial jasa ta pabrik goblok. Nusa urang mah Allahu akbar bejana aing dek dikirim ka Karawang. Sial ieu tolol personalia goblok-goblok teuing. Allahu akbar. Aing dikaluarkeun tapi pesangon teu kaluar. Tolol jasa ieu. Baca salat kos kitu. Heran aing mah salat si kos kitu. Beri ulah salat tah kos kitu. Tuh ya, jadi salat urang mah istighfaran, taubatan. Geus ulah. Ulah ulah salat geus caritana malam nisfu Saban jang kelas-kelas urang mah ulah. Di Bandung mah aya di Cilember ajengan Sepudin wo diberjamaahkeun loba nu nentang. Nu nentangna kiai nu barisa ngaji. Ulah. Eta mah kelas ba'dul arifin. Jeung kelas-kelas jelema nu ngadoana lain jang sorangan. Sorangan mah delok di pikiran. Geus nemah kumaha Allah ngatur. Nu di pikiran teh umat. Kunaon jadi kararieu umat teh. Mikiran ba'dul arifin mah kok aneh dek pilkades rakyat daratang ka kandidat marenta duit. Kokos gitu sih alam kuari aneh. Dek ondangan minta duit, dek ka rumah sakit minta duit, gagaro minta duit, gagaro doang atel minta duit. Eta sih kumaha konsep lah kok kos gitu amat. Nah ieu mikiran umat kok jadi kos kieu aneh, aya aya di akhir zaman kos kieu. Nu mere jeung nu dibere bakal ngerebek kabeh di neraka. Eta nu kos kitu ngaranna ar-rasyi wal murtasyi finnar. Nyogok nu nyogok jeung nu disogok bakal ancul-anculan ngerebek di neraka. Di pikiran kok budaya jeung akhlak jadi kos kieu. Bakal apa moal sih ngaberesan nagara jelema nu hayang dipilih model kos kitu. Wawasan urang teh kudaon kada materi ayeuna deuk milih pamimpin teh lain nu boga wawasan jang ngabeberes nagara. Di lembur teh teu pati rarapih urusan KTP, SPPT, urusan berbagai-bagai, urusan waris, urusan rumah tangga dan lain sebagainya, rukun tetangga, rukun. rukun, RW na rukun gitu, RK rukun kampung dan lain sebagainya. Ieu mah geus teu mikiran bakal kumaha ke kajadianana. Nu mabok dipilih bae. Sepuguh nyana sok joget-jogedan dipilih bae. Haju nu ngagugulukeunana kiai, ustad, ku sebab berada gede diberena. Pan eta nyaho nyana sok joget sok babok pan atuh ustad ngahayu-hayu. Isinya na tak ustad dobloon. Eta ditanya tak dobloon aduh mana eta coba. Ustad di bloon-bloon kurang moal daek itu ge ditolol-tolol moal daek sebab naon atuh bloon kabeh. Tah ieu ieu urang geus datang ka zaman model kos kieu ditafakuran. Nah malam nisfu Sa'ban urang doakeun ye umat ulah datang kos kararieu supaya bisa tararobat. Henteu mikiran sorangan umat kok jadi kararieu aneh. Ulah-ulah nu bodoh nu pinter nage jadi kos kieu lain hayu watawasau bil haqqi watawasau bis silih wasiatan dina hak silih wasiatan dina sobar supaya ngarareuna kabeh dina agama dina nagara rapih. Nah ieu mah malem nisfu Sa'ban teh sagali deui lantaran kuari mah loba pendatang bisi aya nu ngahayu-hayu ngajakan salat nisfu Sa'ban sakali deui ulah hukumna bid'ah. Geus bae kanyana usil ulah besi urang ditanyakeun ngaulah-ulah kumaha can dalilna. Nah besi digitukeun ku nyana. Aju bae pan kolot baheula mah. Dalil ya perep ya. Nyawa sia ya perep ya. Emang aing geus kebel teu ngadalil ya. Asana ngababuk ka sungut sia ya. Asana jantowor sia ya. Tah budak kuari mah teu nyaho jantowor, naon jantowor. Eta bahasa Korea teh jantowor. Aduh. Guys, daripada orang bakal ribut teu bagus. Mendingan geus ulah usil salametkeun diri urang bae. Sebab di akhir zaman kieu mah loba jasa paham. Loba jasa paham namalah atuh geus teu ngararaji tapi harayang jadi pendeto. Iya geus teu bareres. Tah kitu Kangjeng Nabi teh malam nisfu Sa'ban teh jeung cek Kangjeng Nabi innallaha la yatlu'u a'mala ibadi. Sanyana Allah ningalikeun nempokeun kana amal-amal hambana dina maleman nisfu Sa'ban. Lantaran diusulkeun dilaporkeun buku urang nu ayeuna ka Gusti Allah dibere buku nu anyar buku nu urang ditilep kuari simpan ke dihijikeun jang di yaumal mahsyar dihijikeun nangke bakalna dihujankeun nu katarima ku leungeun katuhu saadah nu katarima ku leungeun kenca saqawah cilaka aya nu katarimana ku tonggong askos saqawah cilaka ning cilaka. Mantak Allahumma naon kana paranti kaleungeun teh paranti kaleungeun atini kita biyamini dan terus seterusna kadila tutini kita bisimali aumi waro zohri ulah Gusti mere kitab kana leungeun kenca jeung atawa katonggong cilaka eta. Tah kuari kitab urang malam engke tah peuting magrib tah dibawa nisfu Sa'ban peuting peuting dibawa teh jam 12 kalau tutup dibere buku nu anyar. Sing hade di tahun ieu aya kredit aya mabok naudzubillah min aya zina naudzubillah min dan lain-lain sebagainya berbagai permaksiatan ditutup. Berarti buku anyar Alangkah bagusna lamun buku urang ketika diangsongkeun ka Gusti Allah pinuh ku kahadean kahadean kahadean. Ngan kapan urang mah tundek bagus di mana jang ngaji saminggu sakali ge bari nundut tah. Datang ka imah mah remote TV deui, remote TV deui, SMS deui, SMS deui. Oh, loba kagiatan ka dieu ka ditu endek mana bagusna. Dalam saminggu mata teh coba lobaan dipake neuleuh Quran, apa lobaan dipake neuleuh TV, apa lobaan dipake neuleuh bujur. Asal nu katilu tah. Ceuli urang lobaan dipake ngadengekeun uraian-uraian Al-Qur'an atau bacaan-bacaan Al-Qur'an atau loba pake ngadengekeun obrolan-obrolan gibah ujub dan lain sebagainya atau loba ngadengekeun biduan-biduan. Ieu ceuli. Kitu keneh sungut lobaan pake ngucapkeun nu dipake karidho ku Allah atawa nu dipake kabendu ku Allah, leungeun dan lain sebagainya. Catetanana eta engke bakal aya kabeh. Catetanana aya. Ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Naon nu diucapkeun, nu dideuleu, nu didenge aya tulisanana malaikat raqib jeung malaikat atid. Renungkeun ku urang bakal kapanggih eta engke jaga di akhirat. Naon nu ku urang dilakukeun nu mantak Kangjeng Nabi sabulan Syaban puasa teu eureun-eureun. Datang ka cek Siti Aisyah asana sim kuring ningali tuan teh henteu cara biasana di bulan biasa mah aya bukana aya puasa aya buka, kok di bulan Syaban mah ieu teu buka-buka. Cek Kangjeng Nabi bulan ieu teh bulan diusulkeun dilaporkeun amal-amal seluruh hamba. Sim kuring teh resep jasa mun kebenaran buku dilaporkeun ka Gusti Allah dalam keayaan keur ibadah ka Gusti Allah. Masya Allah kata Kangjeng Nabi nu geus jelas eueuh dosaan hayangna kos kitu. Kunaon ai urang Bojong Cikupa pasar Kemis onam leuwih ti heula atau bagus teu mikir-mikir kadinya ya Allah ya Rabbi tuh Kangjeng Nabi memikiran kadinya nya. Entek maleman nisfu Syaban ramekeun ku urang, hirupkeun ku urang supaya hate urang hirup. Lamun hate urang hirup teu meunang neuleuh syiar agama. Ieu rek naon ieu syiar haramean muludan geus aya can-can danana kakarak aya 5 juta, butuhna sabaraha? Butuhna 30 juta, kadiekeun nu 5 juta ayo atuh teu naon suka teh tambahan tolol teman tah tambahan ku aing. Geus ulah ngarepotkeun batur eta bentak mata hate ngaran eta bentak mata hate ngaran. Aya sih geletrek we keur naon ieu ieu ngabenerkeun internet internet basid geus aya internetna saparo kakarak ge encan aya saparo deui encan sabaraha hitung ku sia cokot di material terapkeun ai duit ulah mikiran duit aing ka Jakarta. Wah teu beres tah pihak Pak Haji kos kitu gantung habek tah plek terapkeun nya besi kurang datang ke ka Imah Pak Haji ita bentak mata hate nu kos kitu mah. Ieu masjid ieu kaburu ta moal ieu datang ka taraweh can di keramik ieu can aya mah keramikna meuli atuh ya saminggu deui. Masya Allah engke taraweh kumaha atuh ai kitu ai meuli tah tah duitna tuh tukang basna geus tidak geus pokona mah kabeh ditangkes ku Pak Haji ngamal kebel hirup mah eta kos kitu tah. Masya Allah bentar ta mata hate ta bentar. Ieu mah mobil pas liwat ke masjid nu keur dibangun ditaekeun kacana. Besi anu nanya aing lah tolol. Tolol jasa kan eta tah eta ngaranna pareum mata hate. Tinggal ieu mah lain jang batur ka diri urang we ai aing sih beunta apa henteu sih mata hate. Tinggal kitu bae Masya Allah karim. Tah beuntakeun mata hate urang. Ngeunaheun benta mata hate mah segala rupa. Hararampang ngareunah. Tuh. Sia itu bisa ditanya ke pamajikan kunaon? Mewek bae. Atuh sajakeun teh teu puasa teu boga. Hayang bebeja tuh. Bebeja. Hayang naon? Mau kena segala samping, segala baju, segala tah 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 tah. Nu penting aing izinan nyandung sia. Cak lu kolot sial sarua jeung kabenter gelap aing. Henteu. Tah ulah loba omong geus hayu. Bentak ngaranna mata hate. Ya Allah, ya Rabbi ngeunaheun bentak mata hate. Iyalah urang ramekeun maleman nisfu Sa'ban sarua jeung ngaramekeun Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumaha macam-macam lamun urang ningali dina kitab kitab arifin, kitab ahli ma'rifat. Urang mah kieu bae paling sederhana ba'da magrib maca Yasin 3 balik. Hiji Yasin kahiji minta dipanjangkeun umur jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu. Maca Yasin kadua minta rizki nu jembar jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu. Katilu minta dihampura dosa nu geus kaliwat baik anu indeuk itu bere. Aduh cenah kiai kula mah kolot baheula teu bisa maca Yasin. Kulhu bae. Sabaraha maca kulhuna 100.000. Jadi ataka eta ngaranna tah 100.000. Atawa salila nu maraca Yasin. Yasin kahiji anu dipimpin der nya nama kulhu. Yasin kadua salila maca Yasin nya nama kulhu. Kulhu ge cenah kula mah rada balelol we cenah ge bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Salila maca. Atawa cenah bismillah ge cek kiai kula mah balelol. Kulhu teu baju bismillah ge teu maju. Sia mah cicing bae ngadengekeun nu maca Yasin. Geus bae di ulah maca naon geus. Diuk di tengah-tengah, diukna geus pokona mah. Kaler wetan kareup tukang aya nu maraca Yasin nyana heuk diuk di dinya geus. Jadi ceuli piduh ku nu maca Yasin. Kakarak datang ka wa ma liya la a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Geus kos kitu geus alhamdulillah daripada hees di ditu di pos kamling. Mending di dinya di tengah-tengah nu maca Yasin. Tah gunakeun kurang pake wirid taqarrub ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Maleman eta teh maleman dihampura ku Gusti Allah seluruh dosa. Lantaran tuftahu fiha abwabur rahmah, dibuka pintu dedeh jeung nyaah Gusti Allah. Lamun Allah ngabogaan rahmat 100, nu hiji diturunkeun kuari ka dunia, nu 99 jaga jang di yaumal qiyamah, yaumal mahsyar. Kuari hiji rahmat bae ge cacing ka anakna dedeh, manuk ka anakna dedeh, hayam ka anakna dedeh, buaya ka anakna dedeh. Ulah-ulah eta nu kaasup wow galakna hewan mau aya bahasa sagalak-galakna mau tilok ngadahar anakna. Dilindungi ku maung anak maung tetep bae eta aya rahmat Allah hiji. Maung bae dedeh ka anak tilok di dahar kunaon dicikupa anak dibebaskeun ka tirunan bloon eta. Eta geus biadab jasa kan jelema. Masya Allah. Borosolot ngalahir dia geus teu puguh jeung puguh eueuh nu tanggung jawabna. Bulen balangkeun ka jalan cai kos lain manusia pan eta. Bapana geus puguh kabur ka mana meureun. Jameureun kapanggihna ge saliwat tamatas deuleu internet. Ditoel aju nangkarak ceces. Der. Kumaha tepuk kudu tanggung jawab lah. Ya Allah, di akhir zaman dari kos kieu. Nah, maung sagalak-galak na maung tilok ngadahar anak, tapi kuari bangun loba jasa kolot ka anak biadab. Sabalikna anak ka kolot main ancam-ancaman. Cak kolot awas sia ku aing. Paehan sia cak anak dia parang sana aing sieun meureun ka kolot. Ieu teh naonan coba eta. Anak jeung kolot blond kabeh. Ya Allah hese mun hese nyaritakeun anak jeung kolot kos kitu. Gusti Allah urang kapanggih di zaman kuari teh model kos kitu. Tungtung nama indung jeung bapana teu bisa hees. Peuting teh muncilak bae lantaran anak mamawa belati bae sanu nyaho besi ngalengkah ka kamar. Loba dongeng napan kuari mah kolot disate ku anak. Anak kitu kene deui besi aya kolot. Di kamar bae besi der saimah tungtung nama teu hees kabehan pan. Ieu curiga itu curiga. Nih maleman nisfu Syaban di samping urang tadi maca Yasin kadituna istighfar ka Gusti Allah nu loba. Minta hampura geus ka Gusti Allah nemah diri Gusti asana meureun sa Indonesia bahkan sadunia panglobana dosa abdi. Lamun batur datang ke awang-awang dosana abdi mah nyundul ka langit. Eueuh deui pan nyundul ka langit mah berarti. Tapi pan Gusti mah maha gopur. Gusti mah maha hampura abdi malam ieu sesuai jeung ucapan Kangjeng sanajan doib tapi abdi percaya ka Kangjeng Nabi. Nah, abdi minta hampura. Dihampura ku Gusti Allah. Masya Allah. Abdi mah tukang mabok Gusti tapi abdi deh tobat. Abdi tukang maling Gusti. Terutama pajumah sendal ku abdi dipalingan bae. Ku ari geus numpuk di imah abdi. Tah ieu abdi hampura Gusti hampura dek dibalik-balikeun deui ku abdi sendal nu jarorena mah. Nu bagus mah dek dipake bae. Tah teu jadi tobat kos kitu mah. Tah ieu abdi tobat Gusti ka Gusti. Kumaha tah Gusti Allah? Dihampura ku Gusti Allah. Malam ieu maleman dibuka rahmat Allah, magfirah Allah. Geus, ku aing dihampura dosa nu geus geus ulah dipikiran cak Allah dihampura. Kita ku puharana Gusti Allah. Ngan aya Allah ngahampura illa sahiron, kecuali tukang sihir teu dihampura tamat. Malam nisfu Sa'ban manehna masih keneh jual beli tentang sihir. Atawa nyana bisa nyihir, atawa geus nyihir nyana teh minggu kamari teu tobat malam eta tata. Teu dihampura ku Gusti. Dua wa musahinan. Jelema anu zalim keras hatena teu daek ngahampura. Ka anak, ka bapak, ka dulur, ka deungdeungeun. Pokona malam nisfu Sa'ban masih keneh aya di jero hate. Kabeung berat embung ngahampura. Ieu teu dihampura ku Gusti Allah. Tilu mudmina khamrin anu terus ngalanggengkeun nginum arak. Kamari mantes nginum, minggu kamari mantes malam eta can tobat nyana masih keneh cenderung hatena hayang mabok keneh bae. Nah ieu teu dihampura dosa ku Gusti Allah. Wa aqal walidin jeung anu nyentak ka indung bapa, ngamarahan ka indung bapa. Nah, mumusuhan jeung indung bapa. Nah ieu teu dihampura dosa. Tah eta masih ada tah hiji tukang sihir nu nyihir jual sihir nyana henteu tobat. Dina tobat ge mun terus bae tetep teu dihampura. Dua musahin keras hate zalim. Tilu jelema anu mabok teu eureun mabokna termasuk zina kabair kabair. Nomor kaopat da anu ngamusuhan indung bapak moal ditampura ku Gusti. Mantak mumpung aya kesempatan urang dia moal ka mamana, lumpat kaler kidul wetan kulon ge ujung-ujungna maja paeh kapanggih jeung Allah. Dek lulumpatan ka mana urang maksiat, ujung-ujung nama paeh tetep bae kapanggih bae jeung Allah. Jeung Allah bakal ditanya mending kuari mungkung keur dibuka ku Gusti Allah abwabus samai wa abwabur rahmah. Mulai urang istighfar, minta hampura ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cara nu bagus ku bacana kiai, cara nu bagus ba'da maghrib tilu Yasin tadi datang ka Isya, langsung salat Isya berjamaah, eta termasuk ihya unis lailatin nisfu, ngehirup-hirup malam nisfu Sa'ban. Mantes Isya ka imah ngopi diuk nonton TV. Siapa emang kos gitu baik pagaweanan atuh eta mah. Oh, teu jadi deui bae rek bedang pangampura teh. Wayahna malam ke mah ulah. Ulah sapeting bae heula malam eta. Rep nu bagus ba urang sare udang sekitar jam 12 atau jam 1. Tah didinya urang mandi, wudu, salat tahajud, salat hajat, istighfar, astagfirullahalazim wa atubu ilaih. Pendek bae, astagfirullahalazim min kulli dzambin azim wa atubu ilaih. Abdi nyuhunkeun ka pangampura tina sakabeh dosa, tina dosa nu gede jeung abdi babalik ka Gusti. Hayang nu panjang nu biasa kurang dipake ba'da salat, astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sok ditaban min jami'il ma'asi wal dzunub. Pek dek nu mana bae antun dek eta bae, astagfirullahalazim li wali walidayya wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Mangga pilih nu mana urang resep. Terus istighfar bae geus, urang mah minta hampura malam engke mah tah. Datang ka jam 3:30, jam 3:30 salat witir, sholli sunatan minal witri rokaatain, 11 rakaat, mun teu kuat mah atuh 7, mun teu kuat 5, mun teu kuat 3, sateu kuat teu kuat geus hiji. Cak malaikat pohara awat awak sakitu dedegna ngan hiji. Cak malaikat teu akur jeung tanjag ai awak boh pohara gagahna, daharna ge kadeuleuan ku malaikat, beuh pohara jasa. Ai salat witir sarakaat lah sia, cek malaikat bego. Ulah datang ka dikitu-kitu ku malaikat nya. Jadi orang tegep minimal tilu geus minimal. Beres jadinya langsung ke masjid berjamaah. Malam nisfu teh dihirup-hirup kos kitu. Eta sederhana tak kos kitu tah, eta sederhana. Anu bagus bah tadi teh pada Isya ngaji deui atau wirid datang ke jam 11, jam 11 reup sare sajam atau setengah jam, hudang deui tahajud, terus istighfar istighfar malam eta mah hirup-hirup. Komo nu geus kolot mah ya aing datang teh moal ka malam nisfu Saban hareup asana moal cakeuna, sebab karasa ku aing cangkeng geus teu cager-cager, haju ieu nyareri awak, asana moal cak aing moal moal. Tah eta bagus eta aki-aki kos kitu tah, asana geus moal jasa bae geus. Jadi ngagedekeun ibadah daripada ki aing mah geus kolot geus sehat bae ya, asana aing mah moal paeh meureun datang ka engke mah yeuh. Tah eta teu bener tah aki-aki kos kitu. Nu bagus bahasa cek aki-aki buah isukan aing paeh tah wasiat ka pamajikanana mana kade kan wasiat aing besi isuk paeh subhanallah sehat-sehat wasiat atuh umur mah teu nyaho dek wasiat naon tuh. Mun ka haji paeh sia ulah kawin deui. Wah malaonan. Sugan teh wasiat naon. Sok aya-aya bae. Aya tapi teh kiai haji nu wasiat kos kitu. Aing hayang sehidup semati cek eta teh, cinta aing ka sia doang bang. Ongkoh cinta ongkoh sia. Kolot baheula kos kitu. Supaya urang di dunia bebarengan ke di akhirat bebarengan. Omatnya ulah kawin deui jeung nu sejen, ban lamun kawin jeung nu sejen engke sia di akhirat moal bisa ngahiji jeung aing. Ulah ngomong kos kitu ka haji. Kolot-kolot tingana. Lain kitu sia mah kadeuna aja geulis bae. Di alam ya aduh gajimpret saeutik. Ya Allah. Ngailah malam manis bu engke peuting siapkeun besi boga kegiatan-kegiatan di luar ibadah wayahna tarik mundur. Malam ieu mah maleman ibadah, hiji kesempatan nu tadi dicaritakeun cek Kangjeng Nabi sanajan dhaif tetep bae mimbabi fadailil amal urang gunakeun. Muhammadiyah mah nyengserikeun kajen keunakeun nyerieun nya nyengserikeun urang, cangkel-cangkel nya sungutna nyengserikeun urang. Urang so urang ibadahnya na seserian bae seuri sia ayo sing jadi kuntianak sia serikeun aing ayo kajen urang urang mah urang nya namanya. Tah ramekeun ku urang teu kudu di berjamaah kun ramekeun urang di kamar belajar nurutan wali. Wali mah ibadah teh embung kadeuleuan ku nu sejen hayang ku Allah bae. Urang mah we budak malam nisfu Saban aing ngawuduk. Hayu mah teu lain ibadah ngagedean beuteung. Aing ngawuduk. Ayo mana bedug, ayo nakol bedug. Eta lain ibadah teh mah. Malah mah diadukeun ngadu bedug malam nisfu Saban. Lain teh mah, lain ngaramekeun ibadah teh mah ngan teu hees bae burung. Ya, ramekeun. Siapkeun tiga hari balik ngaji hes. Nu mantak hes, ieu ngaranna kelulah jang peuting persiapan. Geus bebeja ka nu di imah ka pamajikan ulah diudangkeun nya jang persiapan peuting. Oh geus gaji, waduh hebat jasa geus. Tungtung nama berang hees peuting molor. Waduh jadi nikah cak pamajikanana. Aduh Gusti Allah, hese awak deuk dilempengkeun kana ibadahna teu bisa-bisa awak urang. Berarti naon tah gangguanana? Gangguanna tina makanan, minuman, dedelean, dedengean. Komo urang mun ngadahar duit pamere calon lurah. Datang ka bisa maca beuting istighfar ge ceuli tah, tarohanana ceuli. Tah duit kos kitu mah nundutan bae duit kos kitu. Bere mah gua gitu. Hei, parangsana. Teu beunang salah bensin awak teh. Teu beunang salah. Dirasakeun urang loba ngadahar duit pamarentah bae heulanan, duit pamarentah deuleu kiai nu sok ngadahar duit pamarentah tegep ibadahna teu. Teu tegep. Teu tegep anak teu tegep kadeuleuna batin ge leuwih teu tegep. Keur memeh disumbang mah ku pamarentah ja bagus teh kadeuleuna herang eta kiai teh herang teh eta sorot batin. Padahal eta eta keneh jelema nama sieup kadeuleuna. Barang kuari tek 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 aya duit ti pamarentah di dahar kadeuleuna teh bangon kumuh. Bangun kubu ai lucir nama luciran kuari tapi batinna kumuh. Beda sorotna. Masya Allah, tah mah teu bisa dibobodo, teu bisa dibobodo. Kunaon eta bensin? Bensin. Urang deuk calon-calon kepala desa di mana nu apik mah nu hayang geus ngadeuketkeun diri ka Gusti Allah lah ulah ditarima duit kos kitu. Adapun milih mah kudu jebab jang pamimpin. Oh nu urusan di desa kumaha? Engke urusan-urusan anu patali jeung nagara tah terpilih sesuai jeung hati nurani aing milih si anu lantaran si anu mah hiji ka masjid bae, nomor kadua di mana ngariung aya, nomor katilu nanya nama tuh bisa diajak musyawarah, nomor kaopat neja bangonan teh teu marahan nya nama Ieu asana nu ku aing bisa dipilih ieu bisa naon gitu ngamajukeun desa minimal atau bebersih-bebersih cara zaman baheula teu kudu dibere duit. Henteu tah eta nu kos kitu tah tembongkeun tah. Mending Maji nek milih mana tuh kumaha nu merena bangke. Poean ha. Teu dibere moal ka ditu aing mah. Bebaskeun habek ya jeung kos kitu ieu. Loh, haji. Teu boga wawasan. Ulah urang mah. Lempengkeun, pilih calon kepala desa nu mana eta teh tadi. Ieu asana ieu. Sebab ieu bisa diajak musyawarah, jadi teu kadengekeun nya nama brutal. Merga tiluna aja sok aya bae di masjid. Jati dirina geus kadeuleu ku urang. Ai si itu mah mabok bae, ngebajidor bae, jeung wau jeung masjid teu wau, atuh ulah dipilih. Sebab eta milih teh pan urang disaksian ku malaikat. Engke teh kapan urang bakal disidang? Haji, malaikat ya. Hakikatna teh Allah. Eta nu mantang milih si eta kunaon? Lalu bawa omong malaikat lah. Lain kitu coba ieu kali mah ditimbang amal. Eta milih kadinya kunaon? Panyaho eta teh sok mabok. Panyaho eta teh bajidor, pan dipilih bae. Nah, teu bisa jawab kan duit kan? Nah, hah? Mana kepala desa calon kepala desa itu? Nya hiji sia ka ditu. Nah hiji ka bendera jahanam. Coba pan eta urang lamun dikitu-kitu kumaha? Ji, jadi gede. Non mantak milih eta. Oh, nu mantak milih eta. Di desa teh eueuh pamimpin lamun teu dipilih. Nu mantak milih eta hiji salat aya bae. Nomor kadua bisa diajak musyawarah. Nomor katiluna jeung kula ngobrol mun nyana jadi eta teh dek anu dek anu dek anu dek anu. Mata ku kula dipilih. Buktina? Bukti naon? Jadi urang ulah lalawora milih kepala desa, milih bupati, ke partai bakal disidang. Eta teh aya tanda urang teh seluruh amal urang bakal disidangkeun. Urang teh milih eta kunaon. Mentak sararieun bagi ka dieu teh bagi sieun. Kiai-kiai anu de anu tafakur bae mah sieun didatangan ku calon-calon kos kitu sararieun. Ya aing kumaha engke tanggung jawabna di akhirat. Ai gede ona merena pan ieu mana. Oh, sia-sia gede. Ya turutan ulama-ulama nu baraheula. Majuna agama nu baheula ku apik. Eueuh apik tetep teu maju. Indonesia maju agama ku wali sanga arapik. Ku para ulama-ulama di zaman karuhun urang, Mama Bakri, Mama Syatibi, Mama Syekh Asnawi ararapik. Maju agama kadeuleuna. Barang kuari ambalaya kiai-kiai anu akur kiaina jeung orai koros. Naon bae dihakan orai koros mah. Anak bangkong, lep. Anak lauk, lep. Simeut, lep. Aya deui anak orai dihakan keneh bae tolol. Anak orai ge dihakan keneh bae. Bancet kek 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 dihakan keneh bae. Oh, nu teu dihakan. Aya suku nu mancing dihakan deui bae ku nyana. Sia, turun naon ieu? Ditarik kuntuna murudul. Eta orai koros sugan teh naon. Teu manjur orai koros. Teu manjur ngegel atuh lain nyerieun huntu cumplak atuh deuk naon atuh. Ayo keur carita sing hade urang ye boa mang ide buante ka malem nisbu terutama nu karolot anu geus batuk bae boa ka boa mangian buante. Wayana malem engke pakailah ibadah ka Gusti Allah Subhanahu. Komo komo lamun anu geus rada beuki mamaleman ke teh salat tasbih. Di malam nisfu Sa'ban teh ku urang pake salat tasbih 4 rakaat. Besi nu encan bisa dua-dua rakaat tapi di peuting mah salat tasbihna. Salatul lail masna masna usolli sunnat tasbih rakaatain. Allahu akbar. Rakaat awal biasa doa iftitah, terus maca Fatihah, maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu 15. Terus ruku, baca subhana rabbiyal azim, kadituna subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah 10. Sami Allahu liman hamidah rabbana walakal. Ulah waka sujud, baca deh subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 10. Sujud subhana rabbiyal ala wa bihamdi 3 kali, baca deh subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 10. Terus rabbi beres rabbi firli, baca deh subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah. Sujud deui, baca deui tasbih ala subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah akbar 10. Tidinya langsung naik keluar, baca deui Fatihah surat subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15. Terus tiap rakaat kitu kitu bae. Eta ngaranna salat tasbih. Lakukeun saumur hirup sakali cek Kangjeng Nabi, mun teu bisa saumur hirup sakali, lakukeun unggal poe sakali, mun teu bisa unggal sapoe sapenting sakali, saminggu sakali, mun teu bisa saminggu sakali sabulan sakali, mun teu bisa sabulan sakali satahun sakali, mun teu bisa satahun sakali saumur hirup sakali. Nu teu bisa saumur hirup sakali mah bloon dage bloon bin tolol bin goblok. Teu bisa saumur hirup sakali-sakali acan bo pohara jasa. Masya Allah. Ima penting tah. Tingke. Selanjutnya urang rek nyaritakeun tentang masalah diat. Cek ajengan musannif mudihatir rasi wal wajhi li hurin muslimin khamsatu abiratin. Kamari kurang geus dijelaskeun tatutegapan jumlahna aya 10. Hiji aya nu disebut tatu kitu harioso. Nomor kaduana tatu daniah, nomor katiluna tatu badiah, nomor kaopatna tatu terakhir tatu gitu mutalahimah, nomor kalimana tatu simak, nomor kagenepna ieu tatu mudihah, nomor katujuh tatu hasimah, nomor kadalapan tatu mutan munakilah, nomor kasalapan tatu makmumah, nomor ka-10 tatu damiko. Ta eta raheut-raheut teh geus dijelaskeun ku urang sababaraha minggu katukang. Lebeng teu inget saeutik-eutik acan. Poek we poek sama sakali. Ieu mah deuk nyaritakeun tatu-tatu tersebut, raheut-raheut tersebut eta kumaha engke kisosna diatna. Nah, cek ajengan musannif imudihati rasi wal wajhi li hurin muslimin khamsatu abiratin. Eta tetep dina tatu mudihah ngarahetan sirah ngarahetan wajah. Ta eta teh nu dirahetanana jelema merdeka tur muslim 5 onta. 5 onta, namun hiji onta 20 juta kali 5 berarti sabaraha? 100 juta. Tatu mudihama tu dihul azma jelema natuan sirah datang ka kadeuleu batok sirah atawa wajah kadeuleu tulang sanajan di tukang ceuli di dia dibacok kadeuleu tukang ngaranna tulangna ngaranna tatu mudihah. Bacokan-bacokan sekitar sirah wajah tepikeun ka kadeuleu tulangna nu kitu ngaranna eta tatu raheut mudiah. Nah ieu balsanana diatna 5 onta 100 juta. Jelema ngabacok sirah bah aduh kurang batokna ajur bahkan belah 100 onta 5 onta 100 juta berarti. Atau ieu dibacok kurang dek kadeuleu rahangna 100 juta mudiah teh kos itu insyaallah. Nomor kedua wahasimatin maidohin asyaratun aya nu disebut tatu hasimah. Tatu hasimah mah ieu terkena diatna teh 10 onta lantaran hasimah mata simuhu ngancurkeun kana tulang. Ai tadi mah ngan sakadar kadeuleu tulang teh, mun sirah kadeuleu batokna, mun rahang kadeuleu tulang rahangna, mun di sisi ceuli kadeuleu tulangna eta mudiah. Ai ieu mah kabacok atau lamun kurang make kitu halu mah remuk ngaranna tatuna tatu hasimah. Ieu mah 10 onta sebab leuwih dahsyat tibatan mudiah. Berarti lamun 10 onta hiji onta 20 juta berarti sabaraha duiteun? 200 juta. Ya deh. Besi urang naudzubillah min zalikum si haju di Indonesia mah teu anggeus eueuh undang-undangna. Teu anggeus lantaran eueuh undang-undangna lain berarti selesai. Ke diselesaikeunna di meja hijau terakhir di hareupeun Rabbul Jalil Gusti Allah Subhanahu sing ade. Insyaallah. Wadunahu khamsatun tatu hasimah disertai jeung ido 10 lamun teu ido ngan dibabuk doang remuk 5 lamun dibacok kadeuleu tulangna bahkan potong tulangna atawa hancur 10 lamun dibabuk doang teu kadeuleu ngan remuk 5. Nu kos kitu geus anggeus diatur. Ya Allah ya Rabbi Gusti. Wakila cek sakaol mah eta mah hukumah. Ai hukumah maksa kadar asup kana torog menorog. Geus lamun sakadar dibabuk doang mah kemudian aya eumeur-eumeur sirah misalna atawa ieu misalna kemudian nyana aya geuneuk aya gede di dieuna ieu tulang mun dicekel nyeri ngan teu kadeuleu. Nah eta mah kaasupna engke hasimah bidunil idoh 5 onta. Cek sakaol eta mah sakadar hukumah. Hukumah teh torogna bae mun ka dokter sabaraha hukumah kos. Mundakolatin khamsata asyara dina ngalaksanakeun tatu munakolah tayeu mah leuwih luhur eta mah kaasupkeunana ka diatna 15 onta sebab tatu munakolah mah di samping rusak pindah posisi tulang. Tulangna teh ieu mah pindah posisi. Oh, jadi acak-acakan tulangna. Mengsol, hese. Dilempengkeunana ge ku tukang urut teh. Eta mah kudu diacak-acak heula. Ku diremek-remek heula, karak bisa dilempengkeun. Ieu mah urusanana sekitar sirah. Neta 15 onta berarti lamun 15 onta hiji ontana 20 juta kali 15 Berarti sabaraha? 300 juta. Wa mamumatin thulutsu dia ya tatu tatu mamumah tatu mamumah ma anu tablau khariyata dimag eta mah bisa mocot kana wadah uteuk. Ieu ngaranna tatu makmumah, tatu makmumah mah tulangna kulantaran ku urang dibacokna di dieu tadi dieu doh doh coplok tulang, coplok tulang, tulang ieu batok ta batok tulang coplok. Na eta mah sepertelu diat. Lamun diat 100 bagi tilu berarti sabaraha? 100 bagi tilu berarti 33 se anu 30 baik kuari 33 kali 20 sabaraha? 3 kali 2 genep, nu 3 tadi sabaraha? Genep, berarti 660 nu sepertiluna. Ah, entah kos kitu beuki luhur diat. Sulusu diat walau audaha. Wallahu a'lam.